الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Lamun urang ieu dagang geus dagang naon bae ge caritana ngajejes bae. Nyaho ngajejes teh. Teu ngajejes teh baju-baju. Nah, dijampean kutu kal hikmat geus. Wiridan wa azin finasi tadi geus. Menta doana ka sasa geus, tapi mah macet bae. Azan tengah peuting di tengah imah opat arah. Mimiti ka kulon, laju ka kaler, laju ka wetan, laju ka kidul. Azan, urang azan di tengah imah sorangan. Ka kulon, ka kaler, ka wetan, ka kidul. Tengetkeun nih opat arah ieu abe maju ih. Abe maju ih. Lantaran lamun teu maju-maju kan saha nu bisa ngabangun masjid coba yeuh. Nah, deuk saha anu ngaberangkatkeun indung bapak. Ai maju makan ngeunah urang bisa kawin deui. Ka kulon heula mimitina. Azan biasa. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allah. Lain komat azan. Allahu akbar, asyhadu an la ilaha illallah. Saarah 1000. Siapa hidup dibere jajaten be. Kitu heran aing mah. Nu moal maju-maju datang ka iraha ge. Dibere 1000 boh. Berarti sarua jeung kajian aing mah susah ge. Siapa hayang hiji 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 aja sugi. Ah, teu beres urang bojong mah dasarna. Serius pala bae. Sebab nu mantak teu maju didoakeun ku ahli hikmat geus, ku kiai biasa geus, nyana ngawirid geus teu maju-maju. Di jerona berarti kan aya sesuatu nu teu kudu dicaritakeun. Mungkin aya gangguan ti luar, mungkin dirina kurang meneran, maka ku azan 1000 mun bisa saarah 1000, lamun teu bisa 1000 bagi opat jadi sabaraha? 250. Ku coba ku ente ti mulai jam 9. Jam 9 coba aing hayang nyaho ieu. Ieu mah hayang deuk sugih deuk henteu aing mah hayang nyaho baheulanan. Azan 250 kali 250 searah sabaraha jam coba. Lamun sajam berarti 4 jam. Tinggal kumaha ente bae kula ge can nyorang ieu. Atuh cuma can nyorang susah sih aing mah. Pajar sombong gua Haji Pendi mah tolol. Lain can nyorang susah, can nyorang dagang. Atuh ulah, ulah make speaker. Ulah. Penting-penting wiridan make speaker. Beres ya anak buah. Tah. Serius sih lain lalagan. Lu kula nu mantak ngomong kitu kunaon? Di dieu lebet teluh. Lain lalagan ieu karasa. Oh, berarti lain sabarangan ye. Eueuh dijampe berarti azan. Eueuh dijampe berarti azan. Kok ente ka mana? Neangan jampena hese ieu mah di bojong kuno lebet teluh kieu. Ieu karasa ieu, karasa lain lalagaan. Teluh berat ieu. Teluh malulu ieu. Wah, cenah kiai sok-sok sok-sok nyaho. Ih. Lain dicekel hiji bisa ieu. Tah eta wiridan. Hiji tadi wa'azin, nomor kedua jang penangkal-penangkal ilmu-ilmu anu ku urang teu dipekekahayang azan tengah peuting opat arah, lamun bisa 1000 searah, mun teu bisa 250 ngan kurangan hiji jadi 1000 kurang hiji. Tengetkeun tah sia de. Teu kudu bebeja deui ka kula hadiahan para kiai. Seperti eta lamun urang boga gangguan-gangguan dina usaha, terutama dina usaha. Mun aya gangguan ke tadina maju jadi henteu, tadina hebat jadi kurang, ah ieu berarti aya gangguan ieu. Adzan 1000 kurang hiji berarti 990 wae. Palingan susah bae bisa ngitung-ngitung aja. 1000 kurang hiji sih 1090. Nah, itulah.